Kamarana atuh Neneng hujan-hujan kieu? Bade ngonten, tapi kapegat hujan baraya. Kumaha ieu teh Neneng? Tapi kudu gara-gara maneh sureneng tah jadi we hujan tingali. Urang teh neneangan mah hararese atuh da. Neneangan urang nuan maneh sureneng. Konsisten. Tingali tuh pihujanan meuni hideung kitu tempok maneh di kaler. Buru atuh. Tetap konsisten. Kumaha baraya? Tetap konsisten ya. Biar menghambat walaupun biar gajihan gitu loh. Tuh bos Meta pada semangat bos. Semangat atuh baraya ijah mah. Semangat barayanya. Pantang naon pantang menyerah. Kumaha baraya kamari? Persib. Persib menang. Juara euy. Oh, juara heueuh jah rame. Juara euy, kompoy-kompoy ye. Oh, urang mah imahna sisi jalan sawah rame sia. Oh, pasti atuh da rame pisan. Nya baraya komo nu di Bandung mah wah tepikeun ka jalan. Baraya hujan ya baraya. Aduh, macet wah. Gara-gara si Sureneng baraya ka hujan tingali. Si Neneng mah ka loba dangdan. Percepat wah. Konten teh dangdan wae si Neneng mah. Aja kudu mandi atuh. Bila aku arek kucel. Si Sureneng mah belegug pisan da. Tuh baraya kumaha ieu baraya. Ayo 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 ayo. Ayo baraya, urang nyuhan heula baraya. Hujan gede euy. Semangat barayanya. Semangat, semangat. Anu tacan di MK, mudah-mudahan cepat di MK. Neneng. Persib menang. Heeh, geus meunang. Eta deuleu atuh jajalanan ari sia. Punten. Sia yang di babas kadinya. Jalan wae teh lain ngaganong maneh. Persib menang. Oh, atuh ja burukeun. Buru-buru sia aing jadi we. Lulus kuur sate sureneng. Ah, loba ti peuting maneh mah. Capek aing mah kayak nepi ka dieu hahe. Semangat baraya. Hujan, mana kita bawa payung nih. Huh. Tarumpil jalan lagi. Baraya. Pantang menyerah lah wios hujan oge. Tetap konten. I love you ka saha ieu teh cenah baraya. Oh, teh si Sureneng meuni so ieu pisan. Aduh, aduh minyaksa pisan ieu. Kamarana atuh jeredong. Jajan baso teh jajan baso wa. Jiga nama tuh. Rek naraon atuh ngajedog di warung era. Jajan baso atuh mun loba tatanyanya kepo si Uwa mah. Geus baru gawe duit. Barayanya. Oh, kok duit mah darek bayaran ieu atuh. Dari tukang warung lagi jumput da sieun teu dibayar. Oh, bos teh kieu pisan atuh da. Itu aya-aya peuteuy baraya. Bu Haji ieu rek ngaranyuk di pasian moal. Aya nama oh zaman nganyuk kitu. Kata si Uwa tingali peuteuy di pasian moal Bu Haji ngaranyuk loba duit nganyuk. Nganyuk cenah Bu Haji. Boga dunungan teh heuh. Tuh ulah. Nya moal tuh ku Ceu Haji na mah. Ceu Haji moal mah nganyuk. Ngerakeun anak buah si Uwa mah. Bayar, ijah bayar atuh jah. Alah 5.000 ya mahi na. Mahi satahun. Satu kumane bayar teh gelas tuh 5.000 kan nya teh nya. Nya teh. Itu sureneng da teh ngajedog gue di dinya. Heeh, ku aing ge dibayar minggus. Bawa aing ngomong mana mah. Geus, ada sia maneh kurang. Geus dibayarkeun? Geus. Maneh eta rek ngadahar nu kitu? Nu bae atuh da nu kieu mah matak karacunan heuh. Astagfirullahaladzim. Matak paeh. Mainnya tiris-tiris ngadahar nu tiis. Kalabhab wa. Wa ieu teh ti koro urang mah asa pegat kitu teu mangi nu kieu teh wa. Kade nyeri beuteung nya. Oh, moal atuh buku da ngadahar. Yo nuhun Bu Haji. Assalamualaikum. Assalamualaikum Bu Haji. Yuk ah.